Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah mushola al-fatah yang mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan subuh hari ini, Allah masih memberikan kepada kita berbagai macam kenikmatan, terutama nikmat iman, nikmat Islam, dan juga nikmat sehat serta nikmat waktu luang. Nikmat sehat dan nikmat waktu luang ini, kata Rasul, adalah merupakan dua buah nikmat yang sebetulnya nikmat yang besar, namun seringkali kita melupakannya. Kita baru ingat betapa nikmatnya sehat ketika kita sedang sakit. Kita baru ingat betapa nikmat memiliki waktu luang ketika sudah tidak lagi memiliki waktu untuk melakukan sesuatu hal yang bisa bermanfaat. Hadirin rahimakumullah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita semua, panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, kepada para sahabatnya, dan juga kepada umatnya hingga akhir zaman. Alhamdulillah, di subuh hari ini kita akan kembali beriktikaf sambil kita bertolabul ilmi masih bersama Kang Ustaz Khairudin. Insyaallah sampai sekitar 50 menit ke depan, karena sekarang waktu terbit itu jam 5:14 saya lihat di kalender tempat itu. Jadi ini bagi bapak-bapak, ibu-ibu yang belum sholat di rumah, belum sholat subuh, waktu terbitnya bukan jam 6, sekarang itu jam 5:15. Artinya kalau sudah masuk terbit matahari, waktu subuhnya sudah habis. Selama ini kita menganggap waktu terbit itu jam 6. Kita seringkali waktu subuh itu jam 5, terbit matahari jam 6, waktu zuhur jam 12, waktu asar jam 3, waktu maghrib jam 6, waktu isya jam 7. Anggapan masyarakat kaum muslimin yang awam seperti itu, padahal waktu sholat adalah mengikuti bagaimana peredaran matahari, terbitnya matahari, tenggelamnya matahari. Jadi sekarang itu waktu terbitnya jam 5:15. Jadi kalau subuh jam 6 itu, jam setengah 6 saja itu sekarang sudah keluar dari waktu subuh. Kalau jam 6 bukan sholat subuh, tapi cuma sholat duha. Pakai kunut tapi bukannya. Ya, itu mungkin sekilas informasi. Alhamdulillah Kang Hoyer masih bisa menyertai kita untuk bersama-sama kita menyimak apa yang akan disampaikan. Semoga apa yang disampaikan Kang Hoyer nanti membawa manfaat, semakin meningkatkan kualitas keilmuan kita, yang pada akhirnya kita berharap bahwa dengan semakin meningkatnya ilmu kita juga akan meningkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Kang Hoyer kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-siti wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halal thayyiban mubarakan. Amma ba'd, hadirin jamaah mushola al-fatah yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada kesempatan pagi ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan berbagai kenikmatan kepada kita, masih memberikan kesempatan kepada kita, masih berikan taufik dan hidayah kepada kita, sehingga alhamdulillah pada subuh kali ini kita masih bisa beristiqomah sholat subuh berjamaah dan dilanjutkan dengan melaksanakan kewajiban kita, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan rangkaian ibadah yang kita lakukan ada dalam keriman Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan amal soleh tersebut menjadi wasilah kita mendapatkan rahmat Allah, dan pada akhirnya kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Salawat dan salam semoga selamanya tercurah limpahkan kepada Nabi Kiram Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in-tabi'atnya sampai kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah musola Fatah yang sama-sama kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita lanjutkan kembali kajian kita pertama yaitu tentang fikih sunnah karya Said Sabiq. Yang kedua nanti kita buka Safatul Qulub. Jadi saya akan menjelaskan fikih secara umum, bisa jadi bapak sekalian mungkin yang sudah melakukan seperti itu teruskan, mungkin silahkan yang lebih yakin mengambil. Jadi saya tidak akan harus begini. Kalau masalah fikih itu silahkan pengen yang bapak yakini kekuatan dalilnya, mangga. Kemarin kita sudah membahas masalah air ya sekalian, air mutlak yaitu air yang suci dan mensucikan sudah kita bahas, yaitu simpulnya air yang turun dari langit dan air yang keluar dari bumi itu. Nah, kemarin kita sudah membahas masalah air, lalu yang selanjutnya ini air mustakmal. Kemarin baru sekilas ya masalah air mustakmal Bapak sekalian. Jadi itu memang diikhtilafkan para ulama. Jadi adanya air yang mustakmal. Jadi air mustakmal itu air yang digunakan sisa atau bekas menghilangkan sesuatu yang fardu, baik itu menghilangkan hadas kecil ataupun hadas besar. Jadi air mustakmal itu kalau di dalam fikih sunnah Said Sabiq wa huwa al-munfasilu min adil mutawadi wal muktasil gitu. Jadi air yang disebutkan mustakmal itu air yang terpisah dari anggota wudunya orang yang wudu atau badannya orang yang mandi besar. Seperti gini Bapak sekalian, saya membasuh muka. Jadi kalau airnya masih ada di muka itu enggak mustakmal. Jadi yang mustakmal itu yang jatuh, yang netes gitu, yang netes bukan yang jatuh. Kalau jatuh kena motor itu yang netes gitu, yang netes. Misalnya netes karena air satu ember, maka kata para ulama ini yang ember jadi mustakmal gitu. Jadi hukumnya suci tapi tidak mensucikan. Ini pun masih diikhtilafkan ya. Itu kalau kita mendengar air yang mustakmal. Itu kalau dalam kitab Madailul Arba'ah dijelaskan sekalian. Saya foto dalam Madailul Arba'ah jadi supaya jelas yang dinamakan air mustakmal itu. Walaupun sebagian ulama air mustakmal itu seperti di karya Sabiq ini jadi tetap suci dan mensucikan. Itu bahan pertimbangan kita. Nanti mungkin solusinya kita caranya kita ambil solusinya bagaimana untuk mengambil pendapat yang ikhtilaf ini. Jadi kalau di dalam kitab Madailul Arba'ah itu wa inna ma yasirul ma'ul mustakmalan bisurutin. Jadi air bisa dikatakan mustakmal dengan beberapa syarat. Yang pertama ayastamila fil fardi toharo. Jadi digunakan di dalam menghilangkan sesuatu yang fardu dalam toharoh, baik itu wudu atau mandi besar. Upami misalkan untuk menghilangkan yang sunnah-sunnah dalam wudu maka tidak terhitung mustakmal. Atau misalkan kita sudah membasuh tangan satu kali tapi sudah beres gitu, sudah beres pas kumbahan pertama itu. Pas yang keduanya gitu misalnya ngambil lagi nanti cek pagi teh bahasa nanti netesnya pagi netes gitu ngecelak deui karena ember nu alit karena naon cai nu alit maka henteu mustakmal. Itu sabab naon eta mah sanes naon tilas ngumbah fardu tapi naon nu kadua kali mah sunat sabab kumbahan anu pertama parantos beres gitu. Tapi upami kumbahan pertama acan beres acan latis juga berarti kumbahan nu kadua teh kumbahan fardu. Maka ketika air yang sedikit itu terkena
percikan air itu maka jadi mustakmal seperti eta di antawisna. Jadi pikih safiyah jadi aya namina air mustakmal. Terus itu yang kedua ayat pasila anil udwi falazaro no alayadihi walam yamsilan layakuna mustamal. Terus syaratna disebutkeun air mustamal teh si air bekas wudu eta naon tadi netesnya upami dina masih keneh di dieu mah teu disebat mustamal wudu misalnya ieu teh da airna mah rada kurang kemungkinan soalnya kan air mah wuduna ge nakran ya sekalian gitu ngeukeun masalah dina bab. Jadi upami naon can pisah tina ieu mah teu disebatkeun mustakmal gitu, teu disebatkeun mustakmal gitu. Terus syaratna ayakuna qolilan gitu, terus caina saalit kurang tina 2 kulah. Di mana aya cai bahasa aya bahasa 2 kulah eta teh sami tina hadis Nabi kayak kapayuna aya ngeun panginten aya cai 2 kulah teh lamun kana literkeun mah kirang lebih saura mah 216 liter ya sekalian. Lamun bapak gaduh bak di bumi panginten bak naon caina aya 2 kulah eta teh kira-kira tinggina 60 cm, lebarna 60 cm, terus panjangnya 60 cm, maka cai eta aya 2 kulah. Jadi 2 kulah teh saurna 216 liter ngeun bisi capeng hitung liter salin gitu. Maka dina ukuran bakna nya ibu sekalian, ukuran bakna lamun ket mandi besar kan hujur-hujur gitu ukuran bakna teh minimal sakitu gitu. Si cai gitu aya bakna sakitu aya caina di bawah mah gitu kirang janten ukuran cai 2 kulah teh janten eta mah upami kaantelan tilas wuduna naon teh gitu henteu janten mustakmal da caina ageung. Lamun caina na ember mun janten kira-kira 60 cm jerona gitu naon teras tinggi 60 cm panjangna lebarna 60 cm dikalikeun carana teh lamun hayang jadi 216 teh dikalikeun 60 cm kali 60 kali 60 cm meter sama dengan sekian dibagi 1000 itu janten keluar liter gitu. Carana teh lamun hoyong ngabuktoskeun dina bak urang di bumi kan sok aya baknya aya 2 kulah itu henteu gitu. Lamun mandi misalnya mandi wajib bisi ngacret deui ek di hitung tah gitu ieu diantawisna teh gitu janten upami naon disebat aya mustamal teh lamun naon caina kirang tina 2 kulah. Di mana aya bahasa 2 kulah tidak hadis Nabi ke kapayuna aya sekalian. Eta di antawisna syarat naon cai kalebetkeun kana cai mustakmal. Lamun dina pikih safinya suci tapi tidak mensucikan diange eut mah mangga. Tapi upami diange wudu, diange jinabah panginten henteu sah gitu da kalebetna teh air mustakmal eta teh dina naon fikih safiyah sareng fikih sanesna upami saur ulama Hanafiyah mah cai mustakmal teh suci sareng mensucikan tapi hukumna makruh gitu dipakena. Jadi ada ikhtilaf ulama, aya perbedaan ulama masalah air mustakmal. Terus upami di dieu mah naon Said Sabiq panginten aya dina fikih sunat teh naon aya kalebihanna teh aya naon dikeluarkan hadisna benten sareng fikih-fikih sanes gitu. Ieu mah ulama kontemporer tah upami di dieu mah saurna wa hukmu annahu tuhurun kalma'il mutlak. Jadi hukum cai mustakmal teh upami Said Sabiq itu naon suci sapertikeun cai mutlak gitu. Sawaun mana hai sukaran ulama dan sabab katanya tidak ada dalil yang menunjukkan gitu cai eta naon kaluar tina naon tina kasucianana. Sabab dalilna di antawisna beliau mengupakan hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Daud itu wal hadis Surabi binti Mu'ad fi wasfi wudu'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu hadis Rabi bin Mu'ad dalam menjelaskan sifat wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qolat
berkata Rubi binti Mu'ad wa masaha ra'sahu bima baqiya min wudu'i ijadaihi. Jadi Rasul pernah kata wudu itu naon ngusap kepalanya gitu dari air kelebihan di tangan bekas naon membasuh tangannya. Tetapi hadis anu jadi jantimkeun aya alasan bahwa tidak ada air mustakmal gitu atau air mustakmal tetap suci dan mensucikan, maka di antawisna saya Sabiq di dieu panginten naon ngaluarkeun hadis hadis riwayat jamaah itu seueur an Abi Hurairah radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari Abu Hurairah semoga Allah meridhai kepadanya, sesungguhnya Nabi sallallahu bersabda laqiyahu fi badi turukil Madinah wa wazunub. Jadi Abu Hurairah pernah bertemu Nabi dalam keadaan junub ya, punya hadas besar. Maka pusat bari di leueuh teh sekalian nanti serius ting gitu. Itu acan aya gitu. Terus baik ada ngaharuleng gitu. Telat ini telat macet. Terus jadi Sir Abu Hurairah saya pernah bertemu Nabi di jalan Madinah dalam keadaan junub gitu. Terus tankhona samir, maka Abu Hurairah menjauhi, jadi henteu langsung ketemu Nabi tapi ngalah mengkol ti Nabi, mengkol terus padahal Bapak lalu Abu Hurairah engal mandi itu adus sumaja apa kola. Terus Abu Hurairah sumping deui ka Nabi bersabda, "Aina kunta ya Abu Hurairah?" Abu Hurairah ka mana tadi teh kalah mengkol, cek bahasa urang melamun di ieukeun kalah mengkol eta pani tadi teh tapi anjeun kalah melok gitu kalah melok. Maka saur Abu Hurairah pakola kuntu junuban, Rasul tadi teh abi teh gaduh hadas besar, pakarih tu an azalisaka wa ana ala ghairu tahar, maka aku tidak suka aku menyertaimu dalam keadaan aku tidak suci alias mempunyai hadas besar. Maka kata Nabi, faqala subhanallah innal mu'mina la yajisu, subhanallah maksudnya Allah sing orang mukmin tidak najis. Maka wa wazudilal hadis, maka petunjuk dari hadis ini kata Sayyid Sabiq, anal mu'mina idza kana la yajisu pala wajza li ja'lil ma'i faqidan litukhriyah. Jadi kalau dari hadis yang tadi kata Sayyid Sabiq, sesungguhnya orang mukmin itu tidak najis, maka tidak ada jalan gitu upami air digunakan ku eta naon jalmi naon jadi hilang kasucian nana gitu. Janten ta eta panginten alasan itu alasan naon Sayyid Sabiq ngambil pendapat bahwa cai mustamah teh suci dan mensucikan seperti air mutlak. Kembali karena tadi Bapak sekalian, jadi masalah air mustakmal kesimpulanana aya ikhtilaf ulama eta mah mangga gitu, nu naon anu tos ngagunakeun aya air mustakmal mangga gitu. Ngeun panginten ari abi pribadi mah gitu naon ngagabungkeun tina dua pendapat eta, lamun caina naon aya mah gitu sok apik gitu, sok apik bisi naon mustakmal. Tapi lamun caina teu aya ukur saember-emberna halodo teu aya istilah mustakmal, sok ngambil gitu solusina teh abi mah gitu. Tapi di nabak naon di bumi anu tadi ukuranana naon lebih tina tingginya 60 cm terus lebarnya 60 cm gitu, naon panjangna eta mah tos naon aya 20 janten lamun naon kaatretan tilas wudu atau itu tentu jadi mustakmal eta mah. Lamun kaantaran najis sami terjadi mutanajis kecuali barobah salah satu sifatna jadi robah, misalnya bauna ambeuna gitu rasana gitu ai cai anu ageng mah gitu. Lamun naon kaantaran najis tai cak-cak misalnya murag gitu ari naon ari teu robah sifatna mah gitu salah teu jadi najis gitu dinabak teh gitu. Lamun kaantaran caina ageng kecuali jadi hideung langsung kaantaran tai cak-cak teh gitu berarti eta mah jadi najis gitu. Eta sekalian masalah cai mustakmal panginten. Terus salajengna al qismus salis bagian anu katilu
Jadi al maul ladzi khalituhu tahir. Jadi masalah cai anu kacampuran ku anu naon dan barang anu suci gitu. Nah seperti sabun, japaron gitu atau naon adonan tipung gitu kasobun wa zafaron wa dakik wa ghairiha min asy'alati tanpa kuan agoliban. Tapi naon eta benda anu suci teh bisa dipisahkeun sekali seperti misalnya cai naon ka bauran sabun tetap suci sareng mensucikeun sabab naon teu matak ngalaan naon kana namina cai mutlak oge tiasa dipisahkeun gitu. Upami naon tos kacampuran barang anu suci tur naon teu tiasa dipisahkeun mah seperti cai sitrun, cai orson gitu mah eta mah naon suci tapi tidak mensucikan eta mah sabab teu tiasa naon teu tiasa dipisahkeun gitu. Jadi upami wudu misalnya wadahna aya tilas adonan roti atau naon tipung gitu si wadahna teh maka tetep eta teh suci sareng mensuci sebab Nabi pernah itu melakukan itu Nabi SAW iktasala wa Maimunah min inain wahidin kisatan fi asaru. Jadi Nabi pernah naon mandi besar gitu naon dalam suatu wadah yang bekas adonan roti. Jadi aya keneh sesa-sesana gitu si wadahna teh. Terus misalnya di caian tah gitu naon salagi masih dipisahkeun bisa dipisahkeun jadi untuk nah eta maka eta suci sareng mensuci benten sareng anu tos teu tiasa dipisahkeun seperti cai sitrun kan eta mah warna jeung eta mah biasa cai orson itu suci tapi tidak mensucikan. Hiji deui sekalian nyata al maul ladzi laqathun najasah bagian kaopat gitu. Saya sabik ngabahas masalah cai anu tercampuri najis. Cai anu tercampuri najis walau halatani. Jadi dibagi dua tingkatan. Yang pertama antatagoyyaron najasatu tok mahu awlaun aurihau. Yang pertama masalah air yang tercampur najis najis antara pika antara najis ya. Tingkatan pertama nyata cai atau napi najis gitu anu eta najis upami antel kana cai eta naon ngarobah salah satu sifatna tokmuhu rasana lawanuhu rupana aurihuhu atawa bauna. Maka upami cai tos robah dina nalika kantaran kunalis eta salah satu sifatna maka eta naon cai eta laya juju tathir bihi ijma. Jadi tidak boleh dipakai untuk bersuci. Ibu misalnya nyuci gitu naon nyuci pakaian anu naon ka pipisan murah kali gitu misalnya bapak teh naon di emang 20 tapi dikocokeun kana bak gitu si naon si eta teh hilap gitu dikocokeun kana bak. Tah upami naon eta naon cai anu ageng eta jadi robah salah satu sifatna maka naon eta teh cai eta teh jadi mutanajis dari teu tiasa naon diange. Carana kumaha supaya jadi suci deui maka terus tamahan caina supaya sifatna eta naon sifatna eta naon cai teh janten biasa deui gitu. Nah janten cai naon cai anu kaantara najis nomor kahiji lamun si cai eta naon ku kaantara najis jadi robah salah satu sifatna baik rasana pas biasaan jadi pahit. Bisa berarti robah atawa naon teu rasana aya rupana jadi robah jadi naon misalnya jadi rada koneng. Atanapi naon bauna jadi naon rada bau. Maka naon berarti eta naon caina mutana najis teu meunang dipake suci sareng mensuci. Misalnya pakai naon lap oge teu kenging misalnya dipake ngumah lap di kartu kadio jadi we naon mutanajis gitu. Mutanajis. Nomor kaduana
Ayyab kial ma'u ala itlaqihi bi alla yatayagoyaro ahadu ausofi salasa wa hukmu annahu tohirun mutahirun. Jantan nomor kedua gitu bagian cai anu kantelan ku najis teh nyata cai yang terkena najis tapi tidak ada perubahan dalam salah satu sifatna. Jadi pas kantelan najis teh si cai naon si cai anu dua kulah teh gitu nabak teh gitu naon teu barobah gitu misalnya aya murang kali itu ngalungkeun naon ngalungkeun calanana gitu anu papangan dialungkeun kana bak teh gitu bahkan ageng gitu naon upami naon teu robah salah satu sifatna berarti eta naon suci tur mensucikan gitu lamun teu robah gitu. Ieu teh naon aya istilaf deui aya di dieu mah arek cai saeutik kirang tina dua kulah kola au kasuro atanapi seueur di dieu mah tapi na upami cenah kana pike sapia minimalna dua ukuran dua kulah gitu. Ieu kaginten masalah naon cai gitu masalah cai gitu. Cai teras hadis nate dalilu dalika hadis Abi Hurairah dalis hujah nyeper hal yang tadi yaitu koma arobi pabala fil masjid hadisna orang arobi orang badui mungkin pabala fil masjid papang naon di masjid kan pokoknya masjid teh zaman Nabi teu dikeramikan janten taneuh gitu itu naon gitu taneuh matak teu aya sopan gitu teu aya ngaluruskeun gitu orang aya karpetan pabala gitu papang di masjid pakom mailenas diaqo bihi gitu naon jamaah di kurang marek terus narangtung naon itu jelema teu sopan cek urang di masjid itu di babuk maka kata Nabi pakola Nabi SAW da'uhu wa ariku ala bauli sajlan min ma'in au dunuban min ma'in tinggalkan ulah-ulah cek urang gitu. Jangan biarkan saja ada teterangan jalmina wa ariku ala baulihi maka siramkanlah di atas tempat yang tadi dikencing itu dengan air dengan sajlan min ma'in gitu. Sajlan teh dia mah sawadah tina cai mana sajlan wi'aun bihi mau jadi wadah tina cai saemer cai di kitukeun otomatis berarti nyerap kajero berarti jadi suci di tempat eta teh gitu. Ai di masjid mah gitu diseblok saemer mungkin di jero ieu kalau kitu ka dieu gitu janten lapna kudu berapa kali gitu gitu. Kecuali naon di pinggir mun diseblokkeun gitu. Nah eta panginten teras ieu hadisna teh hadis anu dua kulah teh aya cai dua kulah an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhu sallam qol idza kanal ma'u kulataini lam yahmul khobas. Jadi apabila air gitu dua kulah maka tidak memikul kotoran. Intinya kalau ketika kantelan pun najis teh terjadi mutanajis lamun terubah sifatna atau kantelan ku cai mustama terjadi mustakmal itu tah ieu hadisna gitu. Eta pengen sekalian masalah naon cai gitu masalah cai. Jadi cai gitu naon anu naon kantelan najis tadi aya dua rupi aya anu naon lamun cai eta gitu naon janten robi salah satu sifatna maka naon janten mutanajis lamun terobah berarti naon terjadi mutanajis gitu. Ieu teh laur piki sapia mah caina anu naon aya dua kulah tapi naon pikir nu sanes mah sanajan kurang ti dua kulah ai teu robah mah tetep suci upami dina ieu naon pikir sunah kontemporer. Tah bab nu bisa kesebaran eta tadi 15. Tah pangitan eta masalah cai nya sekalian masih dina masalah cai ngagunakeun cai sabab pangitan cai teh alat pertama kangge urang naon suci panginten wudu gitu naon mandi dan sebagainya otomatis
Kalau orang teu hati-hati nggunakeun cai, berarti orang misalnya kudu ngangge cai anu naon utan najis, maka naon kadituna henteu sah gitu salat urang. Gitu misalnya nyeuseuna caina ember, cai saember ibu nyuci, gitu nyeuseuna teh henteu di teh henteu dikulucurkeun caina teh kana ember kudu dikieukeun. Itu geus, jadi berarti jadi mutana lamun aya najisan misalnya naon calana urang kali berarti janten mutana janten lamun nyuci ibu naon caina janten kedah diaurkeun gitu. Jadi boleh dikocok-kocok heula misalnya komo naon eta naon calana urang kali bisi najis kocok-kocok heula teras di naon di banjur gitu dibanyurkeun gitu tekenging misalnya cai saember dikocok-kocok geus gitu kocok tos tah janten mutana najis. Baik, bab pertama kemarin kita masih di dalam bab bayanul khauf gitu ya. Ini masalah bab rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna sori Imam Ghazali wal mu'minu walladzi yakhafullah ta'ala bi jami'i jawarihi. Jadi orang yang mukmin yang takut, orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah dengan seluruh anggota tubuhnya. Jadi orang mukmin itu harus takut kepada Allah dengan seluruh anggota tubuhnya gitu. Maksudnya apa itu naon pananganna socana jeung sadayana teu digunakeun kana awon. Maka qala al-faqih Abu Lais mengatakan alamatul khaufillah tadharu pisab'ati asya. Janten tanda-tanda seseorang punya takut kepada Allah yaitu ada 7 tanda gitu. Jadi orang malsieun ku Allah upami orang terkenal Allah, upami tara ngaji malsieun atau apal akhirat cuek we itu datang tara ngaji tara kaemutan janten naon upami urang naon yang naon ngagaduhan rasa sieun ku Allah di antawisna naon kedah naon nyata sering ka pengajian inama yahsyallah min ibadihil ulama. Sesungguhnya hamba yang paling takut kepada Allah itu adalah ulama. Jadi itu naon orang anu gadung ilmu, orang disebut ulama itu lain puluhur ilmuna tapi ku aya kasieun ka Allah. Jadi sarajan ilmu luhur disebut ulama, ari teu gaduh kasieun ka Allah mah kitu aya ngalanggar hukum Allah lain naon teu kalebetkeun kana ulama disebut teh berarti ulama dunia, yaitu ulama dunia hukum. Jadi tanda naon takut kepada Allah itu ada 7 tanda kata yang pertama awaluha lisanu payamna'uhu minal kizbi wal ghibah wan namimah wal buhtan wa kalamil pudul. Jadi yang pertama itu tandanya orang punya rasa takut kepada Allah, maka ia menjaga lisannya pertama dari berbohong. Pasok ngabohong Pak. Lara kali gitu. Pasok ngabohong tuh kecaroge gitu. Asana teh tara kaliwat we nya Pak. Nah, urang mah pengen tanda jeung kudu seueur istighfar gitu. Kecuali nu aya ngabohong nu meunang. Itu naon keur ngadamekeun aya dina ieu ulumudin jadi ngabohong teh naon teh sakabehna haram, tapi ningali aspek kemaslahatan. Jadi lamun sesuatu misalnya tidak bisa dihasilkan kecuali dengan cara eta, misalnya proposalnya ketua misal proposal kan sok padahal nggak sesuai kan gitu. Eta mah dina bab meunang proposal anu padahal mah digunakeun mah anu gitu. Jadi teu salamina naon ngabohong panginten aya naon aya ya, jadi aya pengecualian ke pamika bahas panginten kitab Ihya Ulumuddin aya. Itu anu naon ini seperti ngadameikeun atau penapi nulungan batun misalnya naon Hah? Sampai jelema. Gitu. Kayak aya dina bab jualan waktu teh. Tah teh aja tekenging eta teh makan kan jalma kedagang mah tekenging tekenging seueur ka itu ka dieu gitu ya. Aya dagang mah wantun mangga teu wantun
gitu wantun mangga sakitu ulah tuh aya salit tapi tah teu kenging gitu janten dinosaurus matak naon matak kebiasaan rek matak jaminan anu naon dagang jujur teh pakai teh naon luar biasa pakai teh dicatatkeun sareng nabi kita di akhirat teh da lolobana anu dagang teh sok kitu tayaan gitu. Indomie awot sama dalang sakit. Saya tanah we orang wantun sakitu mangga. Tuatu atuh kirangan lah salit masuk salit deh gitu. Teh kayak ngulah tayaan terus. Teh kayak kalau bari sumpahan teh kayak gitu. Otak jaminan udah dagang teh luar biasa pengen naon. Jaminan naon at-tajir suduk orang yang naon dagang dan jujur gitu dan apa luar biasa jaminan jadi tandana orang naon anu naon tandana orang yang takut kepada Allah maka lisana ditahan tina hiji tina ngabohong gitu ngabohong lamun pernah ngabohong penten engal istighfar pangenten awak terus minta dihalalkeun lamun mungkin terus wal gibah nyarioskeun batur kawonan batur gibah teh nyarioskeun kawonan batur lamun kadamueun matak naon teu ngeunah ai kaalusanna mah diomongkeun teu sanes gibah kitu nya Bu panten hati-hati panten lamun kumpul-kumpul biasa namanya tah lamun survei membuktikan mah tah ibu-ibu sok loba tu kali teh kitu ngorewu ngariung asal naon ya jadi kayak itu kadieu ngobrol si anu wah gitu maka istaubat gibah teh emang rada susah Bapak sekalian janten kedah ai dosa jeung manusia mah nyaeta resiko teh susah janten naon kedah ngahalalkeun gitu emang aya dua pendapat lamun tobat gibah teh nya lamun bisa mah teu jadi fitnah lebih gede minta dihalalkeunnya ku Nabi tadi tos nyarioskeun anjeun tadi teh kahilapan itu tapi lamun jadi fitnah besar wah jelema ieu mah lamun ieu teh bisa ngablok ieu. Apni krepe istighfar tuluy doakeun kitu nya Pak. Ieu teh. Atanapi jelemana teh aya pas naon anu ngaliwatna motor eta jelema tumpak naon motor nyengsol kitu Gitu. Teu terang urang mana kan urang teh pas inget astagfirullahaladzim eta teh gibah lamun naon kadangeun matak nyeureun hate gitu. Eta kos urang kampung bau lisung tumpak motor tinggalikeun. Kan teu aya jalan urang mana aduh neanganna ge hese maka istighfar tuluy doakeun jalmi eta gitu gibah mata gibah teh hati-hati tuh engal istighfar teras namimah ngadu-ngadu batur ngadu-ngadu hayam sarua ngadu-ngadu batur gitu namimah ngadu-ngadu batur ngadu-ngadu jalmi komo naon termasuk di dalamna hewan teh kayaknya baheula mah jangan baheula mah abi keur alit masuk aya di lemur teh ngadu hayam gitu berleutik mah moal hayam anu bodas yo hayam abi adukeun gitu ai keur alit mah nya teu kata klip gitu teu dosa ade geus dewasa mah gitu kalau bener teh naon namimah terus buhtan ngabohong wa kalamul pudul janten naon cariosan anu berlebihan tah kalau betkeun naon teu kenging janten berlebihan sehingga waya ja'aluhu masgulan bidikillah sehingga naon cariosan anu berlebihan eta nungkulkeun tina dikir ka Allah sareng naon nungkulkeun tina maca Al-Qur'an sareng mudakaratul ilmi jadi teu kenging naon berkata nu berlebihan sehingga nungkulkeun tina dikir ka Allah Subhanahu wa taala atanapi naon teu gaduh kulantaran sering ngobrol hobi ngobrol teu gaduh jadwal maca Al-Qur'an janten tanda yang pertama orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu menjaga lisannya dari berbohong, gibah, namimah, buhtan. Panginten naon lamun kakedan ku eta kitu naon engal istighfar ka Allah Subhanahu wa taala gitu Subhanahu wa taala. Ta eta di antawisna ka hiji. Watos 5 menit deui nya sekalian. Ta eta nambah hiji aya naon aya cerita eta mah hiji heula eta aya 7 nya aya cerita sunna mah hikayatu baina Daud alaihissalam jadi cerita tentang Nabi Daud sallallahu alaihi wasallam baina ma Daud jalisun fi sumumatihi gitu ketika Nabi Daud naon nuju calik
dina tempat dudukna sumah kecukuran tempat nyalah mudakaroh madrasah tempat-tempat ieu paimaran yatlu zabur maca kitab Jabur kita duka masalah naon ieu teh yang baca nya hilap deui idroa dudatan hamroa ketika membaca kitab itu kalau kita membaca kitab maka ia melihat sebuah dudutan belatung anu beureum itu di tanah faqala fi nafsihi ma aradallahu fi hada duda maka Nabi Daud sakeun dina hatena naon manfaatna ieu belatung kitu ma aradallahu fi hada apa yang Allah harapkan dari belatung ini setiap Nabi Daud teh kitu naon kitu manfaatna ieu belatung apa yang diharapkan Allah dari belatung ini fadinallahu lidudi hatta takalamat maka Allah memberikan izin kepada belatung itu yaitu untuk berkata faqalat ya Nabi Allah Nabi Allah amanah hari sur belatung ieu jadi nyapelekeun batur cek urang nyapelekeun makhluk kitu cerita kalian kitu can kabaca kabeh enten naon nyapelekeun makhluk naon gunana nyapelekeun kitu cek naon napa bilatung pangetan naon dipasiarikeun ku Allah kangge naon nyarios terus Nabi Daud pangetan memahami kana cara sana ya Nabi Allah amanah hari yo Nabi Allah cek urang mah anjeun teh nyapelakeun kuring yo Nabi Allah kuring teh lamun beurang Allah maparian ilham ka kuring mapasian taufik ka kuring an aku lapi kuli yaumin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar al pamaroh yo Nabi Daud kita anjeun ngomong kitu naon ieu manfaat naon nu diharapkeun ku Allah tina ieu bilatung karena ada nyapelekeun intina kitu cepna bilatung teh Nabi Allah kuring teh naon dina beurang Allah paling ilham ka kuring maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kitu 1000 kali jigana urang eleh ku bilatung lah eleh ku bilatung urang salah kali kitu wiridan ge kitu jarang kita urang wiridan gitu naon eta tasbih teh naon hilap lamun naon aya perlu nya bari di jalan gitu tasbih atau lamun janten ulang teu maca bilatung wae maca naon tasbih subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sapoe teh cenah naon 1000 kali kitu Nabi Daud gitu wa amalayali adapun di peuting fa'alhimni rabbi Allah pada ilham ka kami cuk bilatung teh pada topik ka kami an aku naon berkata pikulatin Allahumma sholli ala Muhammadin nabil ummi wa ala ali wa sahbi wasalam kuring mah lamun peuting dipasiani lampu Allah maca Allahumma sholli ala Muhammadin nabil ummi wa ala ali wa sahbihi wasalam wasalin dituna eta naon maca sholawat apa maroh 1000 balik eleh deui urang teh bilatung 1000 kali urang seorang kali maca sholawat teh kitu nya sekalian matak pangetan ulah pedit-pedit teuing maca sholawat teh ulah ukur naon dina salat unggul we Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama sholaita kuna salat we hungkul kitu tadi keng eleh ku bilah ya lain eleh kana urang teh ku bilatung ieu teh bilatung 1000 kali minimal urang mah tuh 30 kali atuh pas salat we aya taya waktu pas pada salat henteu teu bid'ah kitu tos salat misalnya maca salat Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala nyempatkeun atawa keur di jalan nyempatkeun we Allahumma sholli ala Muhammad atau ibu keur masak teu kaburu teh keur ngaji keur masak Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli jadi eta gitu 1000 kali cenah panta matakul hatta astaghfiruka minka pada nambah tukang dibalikeun ari maneh naon Nabi Daud cenah kitu anjeun teh naon ka kuring nyebutkeun naon anu diharapkeun ku Allah teh ieu bilatung kitu tadi bejakeun kuring teh naon mun beurang sok maca naon tasbih kitu naon kanu tadi 1000 balik pas salat 1000 balik panta mah ai maneh naon Nabi Daud kitu cek urang mah hatta aspinuka mingka sehingga kuring ngalapaedah ti anjeun panadama Nabi Daud maka Nabi Daud nalaksa atas nyaperekeun belatung kitu ala ihtiqori duda
wa khofa minallah wa tabe, maka Nabi Daud tobat sareng tawakal ka Allah. Jadi inti nama cerita eta teh naon, ulah nomor kahiji inti nama ulah naon nyapelekeun sesama gitu atau sesama makhluk Allah teh kenging disapelekeun. Dua mah nomor kaduana pelajaran ke urang teh ulah eleh kubi latung gitu. Gitu. Tah kita tas waktu sama sekalian enten walau wala bisawab eta naon cerita naon anu aya dina kitab Mukasafatul Qulub karya Imam Ghazali teh naon janten motivasi kage urang. Sakita nu kapihatur panginten kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jazakallahu khairan Ustaz Yudin yang telah menyampaikan ilmu-ilmunya. Bapak Ibu sekalian, bagi yang terlewat kajian-kajian baik kajian di Al-Fatah atau di Al-Lisan bersama Kang Noer, silakan Bapak Ibu bisa buka YouTube. Pada punya YouTube kan? Tinggal kita beli HP Android, terus ada kuotanya, maka tinggal cari YouTube dan kemudian setelah itu di pencarian YouTube-nya diketikkan Alunan Sejuk. Alunan Sejuk ini channel YouTube yang dikelola oleh adik-adik remaja masjid, Mas Aan, Mas Haris dan kawan-kawan. Maka di situ ada kajian-kajian yang dilaksanakan di Al-Fatah ataupun di Al-Lisan, dan juga ada sholawatan, ada nasid dan lain sebagainya. Jadi daripada buka YouTube dan lagu dangdut, silakan nanti kalau buka YouTube bisa diketikkan Alunan Sejuk. Maka insya Allah akan mendapatkan berbagai banyak manfaat. Hanya bedanya kalau mengikuti kajiannya di YouTube tidak ada snacknya kalau di YouTube. Jadi mending langsung aja ada snack, ada kopi. Itu saja barangkali. Semoga kajian kita ini membawa manfaat bagi yang menyampaikan dan juga kita bagi yang menyimak, menjadi ilmu yang bermanfaat bagi semuanya. Kita tutup sama-sama dengan baca hamdalah dan doa akhir majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.